Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi as-sa'ah sa'atan mubarakatan 'indallah wa ja'ala hadhihi al-jam'iyyah jam'iyatan muhassalatan bi syafa'ati Rasulillah min lailatina hadhihi ila yaumil qiyamah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala fi ayatin ukhra, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabiyyu Muhammad jaa a'rabiyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala mata qiyamus sa'ah ya Rasulullah. Qala ma a'dadta laha. Qala ma a'dadtu laha katsiran minas shalah wala katsiran minas shaum wa fi riwayatin wala katsiran minas shadaqah illa inni uhibbullaha wa rasulahu. Qala al-mar'u ma'a man ahabba wa anta ma'a man ahbabta. Shadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat saumumna kiai nu haladir wengi ieu. Wabil khusus kasempuhan pina sepuh kiai kampung setempat kujisim kuring dipika hormat tur dimulyakeun. Oke, wabil khusus guru urang sadaya, guru pribados anu tingasuh anu ku pribados sangat dipika hormat tur dimulyakeun tur ditedak doana. Urang daroakeun guru-guru urang senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin, paranjang yuswa anu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaranana, urang daroakeun para pejabat urang tinu handap dugi kana luhur sing karenging taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa para panitia acara penutupan pengajian sekaligus nyambut Ramadan, penutupan jamaah manakib dan sholawat kudisim kuring dipika hormat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ayeuna waktu geus jam 1 kurang 2 jam saparapat. Karuat keneh ieu urang Kembang Kuning. Alhamdulillah. Geus kasohor tadi saur akang nu ti ngasuh urang Kembang Kuning mah bau. Geus masur ti baheulana bau. Kembang Kuning dilawan urang dieu mah rarajin ngabohong. Sasohor. Insyaallah urang dieu mah rarajin ngaosna amin.
ya rabbal kaum muslimin wal muslimat as'adakumullah. Allah nyiptakeun makhluk teh bermacam-macam. Aya makhluk Allah teh diciptakeun ku Allah aya akalan teu aya nafsuan ngaranna malaikat. Aya akalan tapi eueuh nafsuan. Maka ibadah malaikat pohara teu aya nu lawan. Sehingga malaikat diciptakeun ku Allah tina nur, tina cahaya. Maka didamel ku Gusti Allah malaikat aya akalan teu aya nafsuan. Maka ibadahna pohara. Aya deui makhluk Allah aya akalan aya nafsuan. Iyalah ngaranna disebut bahasa urang mah jelema. Nu mantak jaranan jelema lantaran bijilna tina beuteung emak. Atuh lamun bijilna tina beuteung abah mah jelebah ngaranna. Aya deui makhluk Allah aya nafsuan eueuh akalan. Iyalah sato kebo embe kotok bebek dan lain sebagainya. Mata ge kebo mah mantakan ge eta main nama tilok make calana. Sabab si eta mah teu gablek ka isin lantaran eueuh akalan. Nah ieu antak eta urang atuh teu naon nyabak tumbung kebo. Henteu jorok aya kana kebo mah mun ka jelema karap jorok. Ulah maka teu pararuguh ya. Ai urang dia kana tumbung kebo naon nyebutna. Nanya barang kebo atuh kurang sedep. Tumbung embe, tumbung kebo. Eta layanan teu jorok teu naon. Lamun ka jelema kakarak jorok. Bila kurang daerah sok ngomong dia coba yang menta eta kebo naon atuh etana atuh naonna eta rada etana bisi ceulina bisi bututna tumbungna dia kan kumaha lamun urang dia boga wudu nyabak tumbung kebo pamuda nganggur pok di ditu bakemamat eta batal tah henteu wuduna. Atuh teu batal teu naon sebab lae sadamian lain bangsa Adam. Ngan ketika urang geus nyabak tumbung kebo mun boga wudu wajib kukumbah sabab aya najisan kebo mah mun ngising teu ngisang jetana. Iyalah sato aya nafsuan eueuh akalan. Kebo aya akalan aya nafsuan iyalah urang. Akal teh hiji makhluk Allah nu ditenden ku Allah di manusia nu bisa ngabedakeun mana bener mana salah, mana hak mana batil, mana endah mana teu endah iyalah melalui akal. Maka lamun jelema akalna bisa mengendalikan nafsuna bisa dikendalikan oleh akal, maka darajatna bakal leuwih luhur tibatan malaikat. Ayo, alhamdulillah. Malaikat hebat, tapi aya darajatna di sisi Allah nu leuwih hebat tibatan malaikat. Tingali para anbiya wal mursalin. Para hadirin. Eta teh leuwih mulia tibatan malaikat. Pan urang sok hadarat wa ila hadarati jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil. Ciri yang mulia keneh para mursalin tibatan malaikat. Masya Allah ulah disebutkan Kangjeng Rasul mah tadi ku guru urang tos dicarioskeun atuh. Begitu Rasulullah Isra Mi'raj, padahal hadirin ketika Isra Mi'raj datang ke Sidratil Muntaha, malaikat Jibril pala hadir sagede manupi. Cek malaikat Jibril ka Rasulullah, Muhammad punten kaula mah nganterkeun anjeun dugi ka dieu. Teu aya tugas kaula untuk nganter ka anjeun. Jibril teu sanggupan berhadapan langsung dengan zat Allah. Tapi Rasulullah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Pala hadirin, ketika Isra wal Mi'raj langsung tepang jeung zat Allah Subhanahu wa taala anu di suatu tempat lain Allah boga tempat ngan Allah
kersa jeung karep rek manggihan Rasul teh di dinya. Rasul teh rek dipanggihkeun ku Gusti Allah jeung zat Allah di suatu tempat. Lain Allah boga tempat. Mun Allah boga tempat berarti makhluk narana bertabrakan jeung ayat Allah laisa kamitslihi syai'un, bahkan bertabrakan jeung sifat 20 mukhalafatun lil caeta. Terus atuh jakar ke mulai dina aku pula laju dengan 2 menit deh wani nambahan lah ya menang urunan bari jeung hararese teh mayarna beuting tatanya uyang urang Kemang Kuning ieu aya bae rah nu teu lunas geus beneran dipenta muludan dipenta rajaban aya bae tanu ngomong begitu geus rapat panitia assalamualaikum waalaikumsalam aya naon kamari penting serapat 4 tahun rajaban bari penutupan manakiban bari muludan misalkan bari nyambut Ramadan menangkina Ki Jamaluddin jak kemari lockdown setahun menang pula. Masya Allah wala hadirin wal hadirat mamang nek mere moal aya bae ngomong kirah ya geura pentan bae deung-deungeun engke aing mah pandeuri sampai kuari teu mayar aya di dieu nu kitu bedil nyesek-nyesek alam dunia cek aing mending diendrin sekalian naon jelemana kiai atuh ulah kan jelemana mah karunya akhlakna kudu dibedil. Nah gitu para hadirin, Masya Allah ketika Rasulullah SAW datang ke Sidratil Muntaha cek Jibril, padahal Jibril malaikat sagede manuk piit para hadirin tersanggupan malaikat Jibril, tapi Rasulullah tegar. Makanya Rasul dikumbah heula ku cai Zam-Zam, lain Rasul teu mulia, lain Rasul teu suci, lain Rasul teu bersih, tapi Rasul dikumbah ku cai Zam-Zam. Rasul teh rek Allah teh rek ngamuliakeun darajat cai Zam-Zam para hadirin wal hadirat disababkeun ngumbah Kangjeng Rasul. Nah ieu Masya Allah, padahal itu dari Sidratil Muntaha aya keneh satu alam anu moal bisa nembus ka itu alam kecuali baginda Rasul. Nabi Nuh sajen eueuh nu langsung diondang ku Allah, tapi Rasulullah langsung atuh. Masya Allah para hadirin wal hadirat taye maka orang syukur jeung untung ku Allah dijadikan umat Kangjeng Rasul. Naon untung nak itu kiai miliaran keuntungan. Nabiullah Musa hayangan dijadikan umat Rasul sagede Nabi Musa. Nabi Musa dan Nabi paling galak. Saking galakna Nabi Musa, malakal maut Azrail dicabok. Luang ngajawara kayak modal kan. Beneran berah. Sana ngori nyabok Azrail coba dia. Muga agak ilmu nak kulah yang lebih yang irung. Assalamualaikum. Cek malaikat Israel. Waalaikumsalam. Sa anjeun atuh kula Israel. Nek naon ka dia? Nek nyabut nyawa anjeun, waplok be dicabok. Kot mewek Israel. Cek Gusti Allah kunaon Israel mewek dicabok abdi jana. Usaha ku Musa atuh dia si ada jeung salah. Nyaho Musa mah jelema kereng. Jelema kereng mah lah dikerengan deui Israel diempok-empok bujurna kan leuleus. Masya Allah para hadirin wal hadirat. Rabbana Karim, Rabbana Karim, Masya Allah datang deui Israel ke Nabi Musa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Leuleus Israel. Saha anjeun Israel rek naon ka dieu ka hiji sejar silaturahmi, kadua nyanggakeun salam ti Gusti Allah, katilu rek ngalaksanakeun tugas nyabut nyawa anjeun eta ge mun anjeun izin. Ai teu izin mah atuh kula nek balik deui jadi dicabok. Ngadoa Nabi Musa, ya Rabb, cek Nabi Musa, Gusti panjangkan umur abdi. Cek Allah hayang sabaraha tahun Musa panjang umur. Cek Gusti Allah tempelkan metal dan palengan sia cek Allah Musa kana kuda, terus hitung bulu-bulu kuda nu katutupan ku dampalengan anjeun. Mun eta bulu kuda aya 3.000 maka
umur sia kuaing cek Allah bakal ditambahan 3.000 tahun. Tapi Gusti kaditu maut modar kaditu nama kabeh bakal paeh ieu. Masya Allah para hadirin. Oh cek Nabi Musa engke paeh kuari paeh. Tuh para hadirin wal hadirat sagedena malaikat Rabbana Karim tetap mulia keneh para mursalin. Maka untung urang dijadikan umat Rasul. Nabi Musa diceritan Gusti andai kata kaulah hirup sabakda Muhammad, kaulah ngazamanan jeung Muhammad, cek Nabi Musa hayang ulama dijadikan umat Muhammad sagede Nabi Musa nabi. Ai urang kembang kuning tiba heula geus jadi umat Rasul kudarareug urang jadah doang bararat nararak tapi insya Allah balagur amin amin ya rabbal Kangjeng Rasul teh hadirin wal hadirat tadi cek guru urang Masya Allah begitu di akhirat dihudangkan manusia pertama nu Allah dihudangkan ayeuna ummati neangan urang terutama urang kembang kuning Masya Allah maka cek Gusti Allah Muhammad cek Gusti Allah pintu neraka kuaing rek ditutup geura teangan bisi kene aya nu nyelap umat anjeun ulah aya nu nyesa Muhammad keluarkan kabeh umat anjeun Rabbana Karim neraka pintunya 7 surga 8 Rasul asruk-asrukan diungkap setiap neraka ku Rasul dikeruk jeung kerak-kerakna jadi si aya umat nu nyesa Rabbana Karim barang di dieu bener budak kembang kuning doang cek Rasul sia urang mana kembang kuning Rasul geuraan teu kawa panas saya bisa taatan ai kumaha tadi ulah loba omong ya cek Rasul teu kawawa ai lurah di mana tuh di belah sisi deket ku tereng ngobrol namanya ai RT pangjeron na'udzubillahi min insyaallah moal amin ya cinta manakib ya cinta mahabbah ka para ulama amin Rabbana Karim ieu saya kumaha tadina cek Rasul omong Rasul pangsia tetangga ngasuh ari eta cenah abdi di mana paheulana teu ngatur kami manehna mah bus badul ti heula tuh Masya Allah kumaha tadina ieu si abi sia Islam tadi atuh Islam Rasul sok salat Idul Fitri doang loba mana astagfirullahaladzim la ilaha illallah ari si sok puasa Ramadan ati lu poe paling berarti sia pernah meludang nyumbang 50.000 tapi nyokot berkat 18 ya ilaha illallah alu tu alamatan ngarong tolong sia tah tapi sia Islam atuh Islam Masya Allah tai diangkat ku sapaat Kangjeng iya nu dibutuhkan ku urang nguji ibadah urang majang jauhan atuh salat jasad bedi musola hate kemana boa nu ka gunung nu ka pasar nu ka sawah sholli fardhu Allahu akbar batu mah Allahu akbar kabayang kabeh hutang inna sholati wa nusuki wa sujuki wa keri wa sarimi wa kopi kabarung kabeh beak diungkap nek kumaha nek muji ibadah urang majang jauheun atuh bener salat teh pati beuk ngaji api-ap sedekah pel maca Quran teu da naon arahkeun teh hirup Rabbana Karim Masya Allah maka ketika umat Rasul asup anu ibadah langsung heong blus ke surga anu doraka ngeumeulah di neraka aya nu 100 tahun aya nu 50 tahun aya nu 1000 tahun aya nu 500 tahun nah Masya Allah aya urang kembang kuning mah jabal lager kan atuh paling ge 7.000 tahun na'udzubillahi min Masya Allah datang rah ke neraka panggil jeung si engko cek si engko hayya kamu orang kembang kuning kamu kembang kuning tetangga ngasuh tetangga Kiai Haji Nazrul Adadi kamu orang Islam kamu orang Muslim tapi kenapa kamu bisa masuk neraka kowe onam maka onam tak si engko ngomongnya kowe onam masuk neraka wajar-wajar saja sebab kowe bukan Islam kowe bukan Muslim tapi kamu orang Islam Muslim tetangga Kiai tapi sama-sama dengan kowe masuk neraka hanya seorang kembang kuning ulah loba omong dicabok sia kowe cek singko hayat ini tidak bisa coba cabok
lantaran di neraka kita sama-sama panas. Lah kumaha eta, Pak? Jadi bisa kumaha geus kitu mah eta. Ai. Haya, cing kok. Koe orang Islam, koe orang Muslim. Tetangga koe kiai-kiai, ustad-ustad, jemaah menakib. Kenapa koe masuk neraka? Cing kok. Koe onam, maka onam eta sing ngopohi di neraka meureun. Koe onam masuk neraka wajar-wajar saja. Koe di dunia kayak layak. Cing kok. Yang punya pabrik biskuit orang koe. Yang punya pabrik salimi orang koe, yang punya pabrik gula orang koe. Umat Islam paling sohol punya pabrik oncom dan tempe yang menimbulkan ketombe. Bener deh kadinya nama. Yang punya pabrik sampo orang koe kene. Waduh, cici. Hanya koe kamu orang masuk neraka, koe onam. Onam deh sih kok ngomong nak. Masuk neraka sebab koe di dunia, lihat uang paling banyak, waduh, mobil paling banyak, rumah tingkat bagus-bagus, istri cantik-cantik. Kamu orang di dunia udah miskin, rumah mau lubuh, istri udah hidung geheng tutung, judes monyong, cerewet deh ini kesrek doang. Waduh, tidak bisa hukumah. Cici. Berapa bangka cabok poin, tidak bisa dibak cabok. Tah tidinya ayah sapaat Kangjeng Ro. Iya penting. Ayah sapaat si Abdul Qadir Jaila. Ayah sapaat guru-guru ur. Kiai kenyapaatan rah. Kiai nek masuk surga. Cek malaikat. Hai, kunaon rudak randa kiai. Neka surga. Ai endek teh dek ai teh endek malaikat. Engke heula cenah jakula inget kata tangga. Cek abi nu ting ngasuh, inget ka orang Kembang Kuning sok lantaran bentur. Aya. Oh, sampai ka pelar kula ku tulang lu krek kula. Inget bae kula mah ceuri. Oh, satu karana teh odah. Nan aya teh odah. Aya teh Masito, si Miming sagala. Teh ana aya. Aya si Mae. Si Kokom sagala. Sining si ayah, si Ici si ge, ay si Eta si Titin, si Tuti ge, si Nining ayah, buka tete pan si Neneng, dari alona si Nunung pan tete, Mang Jasir ayah, ay Mang Jasrip, Mang Maman ayah, ay Mang Mong, Mang Mod segala, Mang Darman ayah. Weh, komplit amat terakhir rakyat lurah. Kiai, masya Allah, kemana malaikat? Malaikat tuh cinta tetangga kula. Kumaha cek Gusti Allah. Hei malaikat, bacakan takak kiai. Isfa man arofta. Kiai tulungan. Jaya, jelema nu anjin kenal. Masya Allah. Delegeun, pada wah, be, ya kulo urang Kembang Kuning leh. Boga betul gitu lo kanteran jangan lah. Dibatinya matak mengpengker hirup kena mah apa boga lo emas antar ke emak kiai supaya kita dikenal jaga di akhirat. Boga emas buku antar ke bener antar ke bisa di tukang ngasuh tak kiai setempat lagi dia. Masya Allah. Taya para hadirin wal hadirat, ketika Allah nyimpen akal di manusia, bari aya nafsuan, manusia ibadahna bisa mengendalikan akalna dikembalikan, mengendalikan nafsu, nafsuna bisa dikendalikan oleh akal, maka derajatna bakal lebih hebat tibatan malah. Udah jauh-jauh belah dituna nabi para mursalin, komo junjunan alam nabi urang, para hadirin wal hadirat, kabelah dienakeun para sahabat, kabelah dienakeun para tabiin, kabelah dienakeun waliullah. Iyalah diantarana Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al Jilani anu sok dibaca geus 2 tahun manakibna ku masyarakat di dieu. Ari kitu eta kiai naon sih manfaatna maca manakib? Eta manakib teh para hadirin, urang bae ge lamun di sekolah sejarah mencek urang teh marah maca sejarah, urang sejarah Jenderal Sudirman, sejarah Bung Karno, sejarah Bung Hatta, benar kuat kohara, urang selalu tergugah Jenderal Sudirman teh ya wali,
ya kiai ya pahlawan tebenang keur ditingker ku Belanda. Mana Sudirman, mana Sudirman, padahal mah aya dihareupeun teu kadeuleu ku Belanda. Begitu ditanya, Pak Jenderal mohon maaf, kenapa Anda bisa selamat dari tingkaran Belanda? Apa jawab Jenderal Sudirman? Pertama, saya dawam wudu. Yang kedua, saya dawam sholat berjamaah. Masya Allah, Rabbana Karim. Tuh, segede Jenderal Sudirman. Mantap ulah leletikan punten bi sanes sosohoreun. Ulah teh sok dawam wudu, hampura. Sebab aya dawam beunang ngeunaheun. Ka hiji emang sunah Rasul, kedua mun aya bikang nu salaman boga wudu. Anu goreng mah gitu ulah gitu. Nu geus kolot manu peot aya eta mah nu ngorakeun parawan. Rada geulis atuh tempelkeun bae turah. Jalo make cahaya tunggal wudu deui atuh. Masya Allah, para hadirin wal hadirat. Iya kadina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir mah atuh pohara para hadirin. Bahkan Syekh Abdul Qadir mah ya Allah dicaritakeun dina Tafrijul Khatir manaqib Syekh Abdul Qadir. Wow, saking hebatna eta Syekh Abdul Qadir para hadirin wal hadirat. Oh. Bisanya caplak mungkar nakir. Aya jelema mahabbah ka Syekh Abdul Qadir. Monena mahabbah asal manakib milu, asal haul Syekh Abdul Qadir meunit kebok. Padahal eta jelema teu nyaona naon. Pokona mah wudu nyaan ngan maena masal haulan nyedak dur. Haulan dia anu Syekh Abdul Qadir ber. Asal aya manakib dur. Bahkan haul Syekh Abdul Qadir nyumbang sakamampuna. Rabbana Karim. Paeh gancang carita. Ulah antara jalma dorakman atau ngan mahabbah doa itu ngan dorakanna ulah turutan rahya. Begitu ditanya ku mungkar nakir, marabbuka, jawabna Abdul Qadir Jilani. Wa ma nabiyuka, Abdul Qadir Jilani. Ay a'ni la a'rifu syai'an illa Abdul Qadir Jilani. Aing mah teu nyaho pangeran malaikat, aing mah teu nyaho nabi malaikat, aing mah nyaho Abdul Qadir. Atuh bingung mungkar nakir. Kumaha kir atuh teu nyaho karjeun. Atuh mah karkir bae eta. Atuh eueuh be na kita teh mah kitu atuh teh mah kula bae hayang ngomong nah. Atuh aya karkir sagala. Eueuh kita teh mah eueuh. Masya Allah, bebeja Gusti Allah. Gusti, ayah hamba Gusti ditanya mincula. Udah mana kemang koneng? Ditanya ku abdi marrobuka Abdul Qadir, wa mana biuka Abdul Qadir, wa makiblatuka Abdul Qadir. Kumakan Gusti, cek Allah, siksa. Ya beda anjing cina, tak akur jeung deung-deung. Waduh. Kakara ke enak digebuk. Ku mungkar nakir. Ngajuguk Syekh Abdul Qadir Jilani. Syekh Abdul Qadir, malaikat, tenang ka dia. Ada ajan saha atuh aing Abdul Qadir nang teh nyaho. Dusun Abdul Qadir. Tanya ka aing. Awah na kita naon kitu ana tempel teh ngomong. Lari kepala dusun, Pak. Atuh aing Abdul Qadir anu tadi ku jelema teh dipanggilan. Aing ieu. Masyaallah, tanya aing wali kutub. Nekang ka dia atuh nek nyiksa jelema, hae kana siksa. Digetak ku Syekh Abdul Qadir atuh teh bukan nak lumpat teh ku Gusti Allah. Pangumpat teh Gusti Allah kunaon? Atuh nek disiksa ngajung ka Abdul Qadir. Nah, siksa bae ngos aya Abdul Qadir lagi cek Gusti Allah. Jatuh akur. Pertanyaan jeung jawaban. Begitu nek disiksa, nyakel pecut malaikat dirambet ku Syekh Abdul Qadir. Sat pecut mungkar nakir. Cek Syekh Abdul Qadir, "Hei mungkar nakir." Cek Syekh Abdul Qadir, "Iya pecut ku ari geus dileungeun aing. Mun digebukeun kana surga, acur ieu surga. Mun digebukeun kana neraka, acur ieu neraka. Digebukeun kana lauhil mahfuz, acur ieu lauhil mahfuz. Ku ari geus dileungeun aing mun digebukeun ka sia duaan ieu." Atau apit-apitan lupa. Cek Gusti Allah, kunaon deui bae ieu? Aduh, kami dikepung Abdul Qadir. Ai pecut dirambet Gusti ku manehna. Ya Allah. Rabbana Karim, ku hebat eta karamat Syekh Abdul Qadir. Cek Gusti Allah, geus kasuratakeun Abdul Qadir teh kakasih aing. Eta kumaha basa kitu wungkul, Pak. Atuh komo ngahadirkeun macam manakin.
Macam manakib mah Pak eta teh nyebut-nyebut orang soleh. Bidzikris salihina tatanazzalur rahmah. Kalawan orang nyebut-nyebut jalma anu saroleh tatanazzalur rahmah, maka diturunkan ku Allah rahmat kaya kampung. Bihim tumtarun wa bihim turhamun wa bihim turzakun wa bihim tudfa'u anwa'ul bala. Bek sababiyah cek santri ngasuh. Bek sababiyah bihim ku sabab nyebut-nyebut orang soleh. Masya Allah. Tumtarun orang kembang kuning masih kena di turunan hujan ku Gusti Allah subhanahu. Wabihim turhamun sabab ku nyebut-nyebut orang soleh turhamun ya orang kembang kuning masih kena dirahmatan ku Gusti Allah subhanahu. Wabihim turzakun sabab nyebut-nyebut orang soleh turzakun ya orang kembang kuning masih kena bisa nyararat gara-gara nyebut orang soleh, gara-gara aya orang soleh. Masya Allah telah ada di kampung orang nu daek ngesi masjid anu sok daek ibadah tengah penting hudang mametakeun ampura ka masyarakatna nu teu kanyahoan ku urang. Bahkan hadirin wabihim tudfa'u anwa'ul bala. Sababia ada orang soleh menyebut orang soleh tudfa'u anwa'ul bala. Orang kembang kuning dijaga tina pancabah, tina sunam, tina gempa bum, angin puting beli. Mun hayang selamat tah sebut-sebut. Ai macam manakib neuk ku Sunda menang ganjaran, neuk ku Jawa menang ganjaran, neuk Arab ge teu ngarti menang ganjaran bae. Ngahuleung deuk kieu teu menang ganjaran bae. Ngadaengkeun manakib. Masya Allah paladeun ai ulama punten mun di imah jago diamanatan kang ku guru. Ji mun balik di pondok jaga di imah cicing istiqomah. Mun sia can ijazah manakib Syekh Abdul Qadir panggil ke tukang maca seh. Abah kula di tahun 75 sampai kuari can eureun. Guru kula ti mulai istiqomah sampai kuari kaladirin sampai ka maotna teu eureun maca manakib Syekh Abdul Qadir manggil anu maca. Kula nurutan cicing di tahun 2005 2006 sampai kuari kula tiap malam Salasa di imah kula abah kula malam Jumat ngan bahasa Jawa geus kolot anu macanana bahasa Jawa pan lain deui. Jadi aya bahasa Jawa manakib baheula aya eueuh oh berarti teu guru baheulana anu teu naon kuari aya teh manakib ku Arab leuwih singket ki Jawari Umar tah Jawari Umarnya leuwih singket leuwih ngeunaheun bae macam manakib mah komo baheula mah eta bahasa Jawa eta dinu kula mah pun malam Salasa eta Kang mun abdi aya acara sok ndengekeun leuwih gireunana panakun Asmarandana dangdang gula lajuna deta sinom kinanti lawan cinali tamali sumana Dewi Aisyah kelar anggus bener tak gitu ngatana orang pan aya nu maca eta maca sah gitu bukuna teu kabawa pohok meureun atuh kumaha cenah geus baca pesa mangkuna cenah langsung dibaca atuh nu haduh tilu aya meureun 20-an 30-an mah barang nu maca poho deui meureun lawan Cina teu tamat cek nu hadir Belanda ge lawan bae ulah Cina bae Cina bah eta musuh urang pertama Belanda cenah waduh pupuyang meureun nu hadir kesel mulai naik keburu peuting dak cenah ieu lawan Cina deh nah ya para hadirin
Maka ia pikir ngabenteng kampung teh ku istighosah, ku manakib Syamtil Qadir, ku surah Yasin, ku solawat, masya Allah. Jaya eta urang pada kadang palurah pan eta urang ID mah masuk sanggup. Bener. Osok ibu maca solawat, osok paling aya petir aya gelap. Budi teh teleker Allah besar kepada Allah Muhammad. Ai salawat anu mana bae aya geus kolot ke maulana panjang-panjang nu pendek bae bahkan cek Habib Abdullah Al-Haddad di akhir zaman nu bakal ngamanfaatan ka awak urang selain Quran ucapan teh hiji kasratul istighfar nu kadua kasratus sholawat hiji lobakeun maca istighfar dua lobakeun maca salawat ari ngalobakeun istighfar hayang dihampura dok osok maca istighfar osok mun salaki teu gablek duit akarak pak tuh coba minta duit eueuh mah bea ih kamari keneh kan balik di gunung eueuh mah bea aku mah kabeh biar aku bawa teh jasa henteu mah astagfirullahaladzim ini gede tah maca istighfar mantap muga-muga salakina teu gablek duit tah supaya unggah poe maca istighfar teureun astagfirullah rabbal astagfirullah Masya Allah nu kadua lobakeun maca salaw jalma maca salawat sakali dibalas ku Allah 10 untung nu maca untung ge maca salawat 10 ku Allah dibayar syarat jalma maca salawat 100 dibalas ku Allah 1000 jalma sapoe sapeting maca salawat 1000 hakun alallah alla yu'adzibahu hak ka Gusti Allah moal kudu nyiksa ka eta jelema Masya Allah antak lobakeun maca salawat Quran mah geus lelol huntu geus permisi teu bebeja acan saraya rasayor rayo terus kolot ieu geus salawat teh jeung tah ieu mushola masjidnya di mana Pak Lurah tuh itu masjid nambah itu tah heueuh kudu nama eta urang teh wiridan aya tas magrib ulah ditinggalkeun kunaon eta ulama nih tah wiridan tas magrib nya kabeh ge bagus tos salat doa komo tiap waktu mah minimal 2 waktu tos magrib aja tos subuh maksudna tas magrib jeung ngajaga urang ti magrib ka subuh subuh jeung ngajaga ti subuh urang ka magrib kitu nu wiridan penting jeung ngajaga penting nu wiridan subuh isuk jeung ngajaga eta intina Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wad dzunub baca kurang 5 kali la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in nya apa sih qadir nama aya nu maca 10 aya nu maca 7 aya nu maca 5 aya nu maca 3 aya nu tilok maca udah kemang kuning tanu tilok maca Allahumma ajirni minan nar baca 7 pan aing ngomong pala linter kabehan ya Allah ma'ajirni minan nar ya Allah Gusti jauhkeun abdi tina seuneu jauhkeun abdi tina seuneu aya rokok dikenyotan bae kan deukeut eta kadewir talal terus bae ngarokok mencak ulah ge ngarokok mantap kula mah ngarokokna make sangklong make solotron kula kan rokok makruh nah mantap kula mah jauh kana biwir kitu ngajauhan makruh kula mah mantap make solotron terus ngarokok mah justru ciri lalaki nu wanian eta tah celaki nu ngarokok hidup nu ngarokok atuh cek sasia modar lah wanian tah ngarokok mah hiji wani ngahutang untuk bogat ya 2 atuh wani mentarah ka ditu nama 3 atuh wani nyokot ka bitoha minantu edan karo-karo bitoha beak digaros aku minantu untuk geblek begitu mah nah Allah majirin dan baca 7 Allahumma antas wa mingkas wa ilaika yaudus lah nyaona kan daun salam doang ieu segan tukang ngudu kabeh urang dieu laju baca kadituna laqad ja'akum terus kadituna baca alam nasra baca qul falak binas wa ila hukum sampai kadituna amanah rasul sampai ketulijul laila fin nahari wa tulijun nahara wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal wa tarzuqu man tasya'u bighairi nah sampai dinya tah pad ieu tadi kudu dilatihkeun ku ulama. Ieu ayat nu tadi tah tulijul laila fin nahar. Eta kieu gara-garana. Hayang urang dia maotna mawa nyandak iman Islam hayang. Nah, Kangjeng Nabiullah Khadir kitu asbabul wurudna ieu teh. Kangjeng Nabiullah Khadir naros ka Rasulullah. Punten Rasul aya naon Khadir?
cek Rasulullah Nabi Khadir aya naon coba carioskeun ka abdi bedakeun naon hiji wiridan naon hiji amalan anu ngayakinkeun jelema bila mana dawam ieu wiridan maotna teu mangmang deui mawa iman Islam. Coba Rasul pambedakeun cek Rasul Khadir atuh teu terang kula ge kedana Rasulullah ka malaikat Jibril tadi ayana teh tolibin aya eta caritana ayana Masya Allah pala hadirin sadayana atuh terang cek Rasulullah cenah Khadir ibu dina Rasul ka Jibril Rasul naros ka Jibril punten Jibril pangbedakeun ka kaula naon hiji wiridan nu bakal jelas teu mangmang deui jelema maot nyandak iman Islam cek Jibril Muhammad abdi kita terang kaula ge kedana Rasulullah ka Rabbul Izzati ka Allah lapor Jibril Gusti kakasih anjeun Muhammad Habibu Rabbil Alamin naros ka abdi naon cenah ge hiji amalan hiji wiridan hiji kalimat anu bakal jelas eta jelema maotna teh teu mangmang deui mawa iman cek Gusti Allah Jibril bedakeun ka Muhammad sing sahabat jalmana maca ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul inna dina indallahil Islam qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir sampai tulijul laila fin nahar sampai bi ghairi hisab eta jelema lamun dawam tiap to salat maca nu eta geus mangmang moal mangmang deui maotna pasti bakal nyandak iman Masya Allah pala hadirin wal hadirat kitu karena kau mau diteruskan mah make maca tasbih ilahi ya rabbi subhanaka subhanallah maca subhanallah 33 subhanallah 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 ulah kanjang-kanjang nak mana gitu di makota mereka semlah tuh bener tuh ganjang semlah ka ditu nage Allahu akbar ka diganjang ke moal endah ra Allah berlok ra diganjang kiai atuh teu nyaho aja berlok baru diganjang leumpang hese dirinya muji la ilah lamun muji kieu mun boyor kieu la ilaha illallah la ilaha illallah hakna patah kieu mun cepat ulah la ilaha illallah la ilaha illallah ulah bagus nama kuduna la ilaha illallah sukun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah arti kabeh kudu jeung ilmu na ai eta ngileug gitu podo ka atuh mena kaget ai bledak ge manto moal beres eta nanti be pundung padahal ada pundung geuning bengap cenah cari aing ada dalam manaki bana ieu oh moal endah eta awas mantap ulah sok ada-kadek teuing muji la ilaha illallah eta 1000 cenah manaki jangan mujina masyaallah eta la ilaha hisnun minas syaitan benteng tina jurig tina sagala-gala eta la ilaha asak urang dia maca la ilaha illallah asak keur moe pare pake nya kana kotok eta keur moe pare dikoreh pare nu kotok la ilaha illallah sia kotok teu cuma cengir nutup harang gadah matak bapak ulah waka turun ti pangsolatan mun can beres salat itu ibu-ibu ge sarua nu teu boga anak leutik ulah maka turun di pangsolatan mun can beres salat isya masyaallah bahkan jaga di poe kiamat dengekeun bawa balik ke imah ieu oleh-oleh dikuring jaga di poe kiamat aya 3 rombongan nu kahiji rombongan pertama beungeutna kasyamsi bagaikan matahari ditanya ku umat mang teteh mamang ari mamang ieu pohara amat banget meuni hurung ruhai meuni pohara teh kos panon poe naon tu amal mamang baheula di alam dunia jeung teteh jawab eta jelema duaan salaki jeung pamajikan kula mah keur waktu di alam dunia ketika 5 menit deui ka waktu salat atawa 10 menit deui ka waktu salat kula mah geus boga wudu nya geus cicing di tempat tah beda saeutik awas ye jadi ieu marah can boga can asup waktu geus boga wudu cicing di tempat
mun ibu-ibu cicing di pangsolatan, mun lalaki cicing di musola atau di mas banget nah jaga kospanan poe. Nu kadua aya para hadirin wal hadirat banget nate kal badri bagaikan bulan purnama. Ditanya deui mang ari mamang ieu banget kos bulan purnama meniru hai kieu naon tu amalan mamang baheula kula mah baheula teh Masya Allah keur waktu di alam dunyana kula mah ketika datang waktu sholat geus boga wudu ngan can cicing di tempat nah beda saeutik teh beda nu katilu aya jelema kawakib banget takos bintang Masya Allah atuh indah bintang di langit lamun tanggal 28 27 mah bener teu. Baduh, mang ditanya deh ku umat, ai mamang ku pohara-pohara teuing atuh. Ieu pohara banget ya, kos bintang naon ganjaran mamang baheula di alam dunia. Oh, kula mah baheula teh mun datang waktu salat. Akurah. Kadega ilmu nara terus kadega tabahna rakyat lurah na bedung sakadae kalau kadega batur tah bedung atuh aki-aki goyang kabeh jadi kula mah lamun datang waktu salat langsung kacai ngalaut gitu. Masya Allah banget aja ada kos bentang nu kaopat rah aya golongan banget nak kal bujur panci. Sekumat aya anjar orang mana kembang kuning. Tetangga lurah, dulur misang. Kapan dia banget menigeuneup? Doang bujur panci. Oh, ku abi mah kieu lamun datang waktu salat, coba dileuweung. Kami mampu datang waktu sholat karena kamu molor tak jaga banget takal bujur panci kos banget bujur pan hidung tak putih genep keding tutung ngan papunten mun pamajikan hidung pula sok disebut mun dak ngahormat pasti mana Hajar Aswad pan indah. Iya mah masuk ada brah, ngau pemajikan hidang, di mana bae dia geheng. Astagfirullahaladzim. Aku pemajikan dengan ngengek, tos di warung, kanjut lahir. Itu, apa bawa tungtung na eta. Masya Allah, la ilaha illallah. Enak eta gituan. Sambil ada kedua. Yang sabar aja. Ayo. Lah, kemana terus lah. Kalau terus buka ayo mah. Ayo kore disawar, ayo tadi sawar haram jadah tuh. Ini tengah pura. Satu lagi kita nabisin nyawa, ya pak balikan, kusuwalkan, bengkel. Ini tengah harta jangan aneh, terus terang. Insya Allah lurah lemburunan, kata sana antara kayak, hah? Juga laya jaya, udah terus kenal aja kan itu nanti. Juga laya, juga lah. Jaya panira. Mudah-mudahan jaya terus rahamin. Harapan. Terus rahnya 2 menit deh. Ibu gitu tak terus urang wiridan beres wiridan didinya nu tadi muji ngadoa imam nu ngadoa urang nu ngaminan beres eta urang langsung salat sunah badiah maghrib nungguan isya ulah balik nek naon balik nyatu geus tadi haram jadah doang. Mamang ustad lain kiai lain, ustad olam jeung kiai boga kewajiban makahan eta di imahna. Ayo urang. Ibu ge nu teu boga anak leutik nungguan isya ulah bakal turun. Maca-maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal komo nu cicing di masjid mah itikaf di masjid, maca-maca salawat teu bisa kiai atau maca-maca bismillah, pugu teu bisa kiai polototan ku dia sajadah kunaon. Menang ganjaran ku insyaallah. Ayo teman itu tebegu kieu tebegu. Tidinya tabah bedung isya. Nu
adan wayana rah budak orang engke mak kulurah ieu bae panitia manakib ieu guru jemaah manakib engke bayakeun lomba adan engke mangke lamun nek penutupan pengajian aya lomba adan aya lomba maraba aya lomba naon sadesa bagus nyambut Ramadan supaya silaturahmina urang hatina terus eta adan ulah gagabah ieu mah aki-aki nu adan nyiksa batur kudu pemuda ayo pemuda kenceng keneh pan bener teu Allahu Akbar Allahu Akbar atuh Ustaz ombionan kori timbris tah ninahan saurananya lapatan gelap saleser ambiar kata kata suarana leutik gede leutik sudah mah leutik saurana orang yang diome-ome mikna aing bisa teman asal jauh leutik atuh asal deket gede atuh tenang murid gula ya mana ibu hayang boga minantu doang Ustaz Romli hayang teu atuh pulung bae manehna nahan teu kudu ngamodalan deui bae sanes kieu wa idza qamu moal lain unu nyawer itu hayang anu nyawer gitu moal terus orang gak ada si RT itu lomaan sih tuh gak duit gak ada ikut kusi pemajikan tuh jadi rame ya jalan Kemang Kuning lah terus atau pula kayaknya orang sih mana hafal pula kokorian atau itu makori makuru gitu wa idza qamu ada kayak gitu pasat gue Rabbana wa taqabbal kalau sok ngadek RT haram jadak ngadek aing udah masih sediannya ya RT bisa henteu wa idza qamu ila sholati qamu kusala 15 juta sejarah keluarkan karena di dia terus robioanan 25 juta lah tapi imam 15 juta ge eta teh lurah doang atuh panitia atuh lain deui panitia mah karena jadah doang tah adzan pemuda kenceng kena saurana Allahu Akbar Allahu Akbar pan aki-aki kesumanget cek aki-aki ngeunah nama dak wadan saya mana peci aing guep baju aing mana gep celana aing mana gep leumpang ka masjid teu make celana kabeh nang sali tak-tak masyaallah barang datang ke masjid ngeunaheun jeung ngeunaheun sama rahasia teh ngeunah-ngeunah tah bujur ka mana nang hidung black opal kali mah ya sia mahal budak ngora ieu mah budak Kemang Kuning tam adzan kota tama-tama kenceng saurana mah hayya 'alas shalah akbar cek RT paring akbar di akbar deh tadi cenah jangan la ilaha illallah teu kepanggih hasana ieu cenah kalau masih datang akbar wah la ilaha illallah iya mah masyaallah awas pemuda aya kan urang Kemang Kuning rah nu kawin jeung urang Paneglang imah deket mushola mau bejakeun ku aing begitu datang ke itu meureun metoana aja di mana deket mushola metoana sok ada jangan dia mohon bah uja mun Kemang Kuning mohon abdi tetangga kiai oh deket ka ngasuh mohon ka abdi eta abdi dia caket abdi mah oh mohon nya yuk aceng bisa dan
Kembang kuning bah. Enggak pati-pati kawin dong. Atau enggak pati-pati kawin. Aing geus kieu mah biasana abah ceng dengan abah kuari ke sekolah teh lah cenah. Kebetulan boga minantu aceng bisa adan geus kuari mah kieu abah na bedu. Aceng nu adan. Oke, Pak. Tabah ku meto nang Tolong kembang kuning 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 tolong. Tabah beluna geblek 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 kembang kuning geblek kembang kuning geblek kembang kuning geblek kembang kuning ke gitu hanara nepager kieu gara ke bangsat minantu aing teh keadaan cenah bangsat nyebutna ge lain syukur minantu da kada ka bangsat nyebutna babe nyebutna ge adam pancing eta minantu na saurana nama aing ada teu kadekeun batur mah masih eta Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Eta metohana kuat parkir deui langsung. Nama beduk tuntak atuh masyarakat datang kabeh. Mang cenah aya naon cenah ieu? Minantu aing ngajakeun lebaran tuh cenah. Asrah haram jadah doang. Kalau ngisikin rah haram jadah doang ya. Nah, Udah enggak benteng. ih. Benar. Mata pentingnya. Iman ada aki-aki. Waduh. Ribu. Ayalah kadang kurang ngasudak peteng sanu lepas eta teh. Wat rame budak-budak ngajak kalayan peteng lepas. Ayo. Nah, hei. Ulah dianggap beres Isya salat badiah geus salat bisa berjamaah badiah Isya terus sambung ku witir. Ieu mah aya beda ku witir bulan puasa. Ge mun taraweh tah ge. Aya di taraweh asli di Kembang Kuning mulai kebiasaan ya. Taraweh sok milih imam goncang bae. Awas nu ade atuh kacang teh ulah aya imam. Ih. Nu ade. Ya wakaf teh ya, mata kudu digurukeun. Ngaji Quran teh ngaji paling gati. Kula bage belajar ngaji qiraat ka ahli qiraat eta kan. Patah 2 minggu kuring. Teu mancat-mancat. Pan ngaji mata ahli qiraat mah kabeh darah tinggi aing getakan murid bae. Eta pan qiraat mah ngajina beda jeung ngaji kitab. Ngaji qiraat mah sistemna sarogan, kudu talaki syaratna. Papahareup guru jeung murid teu sah. Ngaji qiraat di dieu kiaina, di ditu guruna teu sah. Udah papahareup kadeuleu unyam na bibir guru. Kudu kitu kula cek guru. Dalakan banget abah. Wah, kieu tuh. Dalakan bibirna. Kebetulan kula sampai aya bangun kebo rah. Ain cek kiai. Ain mah ceng di huruf halak. Ain Kurang medok. Ain cek mainna awe. itu jerobot awe coba bawa. Oh segala macam coba dia. Kita ziarah lah. Ampun, masya Allah. Ih gagah apa eta? Ih, kayak gitu Quran lamun eta kumaha kitu. Mata kata di Jawa Timur, Jawa Tengah wajib imamna kata Al-Quran. Hati-hati mun urang Jawa jarak ke Jawa Timur, jarak ke Jawa Tengah. Ulah sok cicing ibudeun imam. Ulah pernah ka isina, pernah ka isina abdi kan. Abdi tahun 98 cing guru jarak itu ge. Ka Jawa Timur, Jawa Tengah 40 poe minimal. 2 bulan setengah kuring. Salat di Gersik di Ampel. Ulah dibudeun imam. Masya Allah beres sholat di toel ku DKM. Sini mas. Ada apa? Sampean tahfidz Quran. Hafal Quran. Ih, cek aing atuh henteu. Aing teu kata Al-Quran teu nah, gitu kunaon? Loh, sampean berani di belakang imam tuh. Emang kenapa mas? Di sini orang yang di belakang imam harus hafal Quran. Emang kenapa? Imam kalau lupa siapa yang beritahu? Benar. Ya Allah Rabbana karim. Tidinya aing teh hayang deui gitu. Makanya gula 5 poin ini asal gula diburi begitu. Ya bisa ditegur deh gula ku DKM. Benar sih. Lamun urang ayeuna imam poho, lamun imam maca ayat bulak-balik 3 kali eta ciri hayang di mejaan poho imam. Ngaranna ge jelema. Wah, salat Jumat teh ya.
Masya Allah, baca sabihis makani. Allahu Akbar. Sabihis marabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanukri poho. Sanukri aya barisan katilu. Langsung balik sanukri. Cek tetangga kri, kunaon sia balik? Pancen anggeus tah yang aing salat di absen gitu ieu. Karak manggi aing cenah. Si Husein ge RT tadi omong-omong cenah. Aing buat 3 kali di absen tah hayang aing begini. Aya sanukri di dia. Ulah ka balik kri can beres ya urusan dia. Tarah kitu. Bisa orang ngebeja bener tah. Awak kadang dia di bulan puasa. Imam milih imam anu gajan sedang baik. Mun diwakaf kieu ya, mun diwasol gitu. Bagus sih diwasol kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ada. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cukup di salat Isya sampai beres tarawih 1 jam cukup. Sedang gancang teuing teu, lambat teuing. Lambat teuing makruh. Imam kudu nyaho, mata kudu ngarti eta. Naon sebabna? Ieu diburi ya. Pan mah aya nu dia teu hulu asup anu hayang ngisi. Kudu paham. Ya teu ngora kabeh. Benar tak? Awas ya ke bulan puasa. Wade, siapkan bilangna, siapkan imamna. Sedang baik. Atau lama teh ulah bisa terus ke imam tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan mudah deuk. Angkot ngetem di Sasinga. Waladdallin. RT jahil angel. Blek sia teh Allah. Imam marah malah dikitukeun. Bismillahirrahmanirrahim Yasin, Allahu Akbar ngahuleng bekabehan. Teu bisa maca Fatihah. Ieu mah hayang gua jamaah mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Dan stay kau tengah-tengah do penting awalan bolin cenah kan. Sabab eta markas angin mah di dinya. Waktu kiber. Allah Akbar bismillahirrahmanirrahim. Amin. Komaha eta malam pertama pemuda, woi doang nu heueuh. Woi tarawih. Doang nu heueuh malam pertama. Harus Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, ya Allah, tiu berarti yang tengah sholat mah henteu. Aya sih di gitu RT diketik sekolah dalam jadah doang. Aku kuat amprekan, ya Allah, Allah Akbar, Allah Akbar. Pemuda kuat, jaja laki-laki. Buka puasa ngakan rujak cangkaleng 2 mangkok. Kolak tapai 2 muk, dihantam gogodoh biak 2 gejloh, hantam digemblong 2 geblek, diembat tahu Sumedang 2 korosok, dihantam tarawih ngebut orolo udah keluar kabeh. Balik di masjid golongan cek icuna abah kunaon aduh abah mabok tarawih. Astagfirullah. Aya bejana ya 2018, 2030, 2020 hiji mabok tarawih. Orang imamna alabatannya udah kanjeng edan. Sedang baik, bo, kalau sedang nalagaan. Oh, teh ibu-ibu. Odah. Sian taraweh, tungguan kadang itu. Kepala memang dan si itu ditungguan lempang memang manehna. Pernah datang ke itu, pada si itu maka mulai ke salat Isya. Datang ke dinya. Terus odah, tolol sia. Ketika salat kieu diomongan. Aing tadi tungguan aing sangat anak heula. Saya nanti kalau tunggu macam nanti solider kalau baturan. Tapi betul bisa ngomong sih itu, kira dia tekan sholat. Aing tinggalun be aing cina. Oh, kita saya sekali kali deh cina. Ini betul cici. Kuring separah rokaat. Ngomong mah henteu, make kode. Atau kumaha tadi nah tarawih kayak gituannya. Aing mah aneh, tak ibu-ibu. Nak bulan puasa ada ya nya. Adanya. Bener ada tarawehna tamatkeun, najum maca Qur'ana mun bisa mahatamkeun kitu. Maca shalawatna seureurkeun, robbana karim, masyaallah sedekahna urang tergaduh, tetangga fakir miskin ayo urang masyaallah. Ieu mah bulan puasa teh bulan beuleman dosa, Pak. Ieu mah Kang tong dipikirkeun bulan puasa teh ya. Nu dipikirkeun daging.
2 baju. Mae. Anak cina yuyun sia. Ada sia beli baju. Enggak, saya mah kamari di Bogor. Jangke 50 posan lieur, cek salaki ge. Enggak sia, enggak, balik aing 2 setel. Warna cina hejo, hiji hejo na hejo leho. Hiji deui cina hejo conge. Astagfirullahaladzim. Ari sia yuyun geus meuli aing enggas. Aing mah ti ditu ti Livok Karawaci. Aing ge 2 setel kan aing warna kuning, hiji kuning gading, hiji kuning tai cenah. Nu dipikirkeun teh eta. Lain tah maca Quran, lain tah tarawih, lain tah aing sabaraha ribu ieu maca salawat. Sabaraha kali aing maca Quran hatamna, gampang atuh eta mah. Atuh salawat jeung istighfar. Nu dipikirkeun pikueheun. Benar. Kumaha teh poe deui? Kita ana cenah ana. Coba ngeuleuh kacang sia. Kue kacang teh pan atep kulaya. Alah pada dulu kacang. Siling asaan sagala. Atuh ulah curiga. Masih ate haram jadas ya. Beberes ya urusan dia. Pada urusan ini anak kacang sia meuni liat kieu. Gue cenah yang kurang poe lah cenah. Naleuh manusia cenah odah ih meuni tutung. Kubu aing cenah ketika tinggalan anak ngising gue itu kabalikeun teh cenah. Tutung deui be kacang aing astagfirullah la ilaha illallah. Alah pada deuleuh kue kacang deui eta. Endek lebaran teh. Ya Allah, nu saurang kesini di katapan kok sampai kecoklat ngaji jeung daki sih. Tuh, udah cengir si Aici. Eta gitu. Tadi pikirkan ke orang hadirin. Nanti pikirkan tentang meuli baju. Aduh. Nanti. Hah? Meuli tiung, meuli baju, meuli ieu, meuli itu. Tadi pikirkan, geus nu eta mah teu salin teh jadi mas. Engke malam takbiran ulah sok dibiasakeun teu laleutik lah di masjid. Pamudana panggil 20 deui. Kada sia cek lurah RT. Siap tak? Ku RT kan sieuna. RT kan pejabat terakhir di desa, benar? Hei, bapak-bapak orang, bener tuh kan? Udah tukang mikir kieu salut. Ada RT nu mantak loba tarorek mah wajar lah. Setelah mun raskin turun, eta teu meunang torek dicari keuneun be. Jadi akhirnya loba nu bararudeg RT mah. Ibu yang keadipan teh meunang karunya kurang masuk. Masuk goreng sangka ibu KRT. Mun eueuh nyana saja pada ngurus KTP si aya bener tak? Ih RT karunya kudu dijatah karunya. Ulah mah paling bager. Apa jigan kula kamari rah. Di ka dieu aya nami. Ieu cenah panek lebaran terus kunaon? Kapang cek pawai aing geus beli baju. Aneh bikang mata kuring itu kan. Aya nami. Atuh can ke macana kula kos salalieur. Ya abi ngaji bae. Heeh. Atuh heeh, jauh mege embung cenah saruang ngaji pan pasaran yang budak santri. Geus kuring bae meuli bajuna. Heuh tuh cek kuring. Atuh juga hitung mainna. Cek mainna kami 2. Ulah cicing nih, cek ulah. Lain sieun tah ka majikan. Isin. Orangnya di pemajikan lurah atau pemajikan kiai digetak pak buah kula gara-gara rahasia umum lah. Nanti mi anak 5 2 sewang. Jumlah seberapa? Manehna 2 anak kula 5 anak kula 10 berarti 12. Terus ada mi umi kuring kene umi manehna kene umi di ditu hiji di deja umi hiji 2 seberapa? 15 aja 14. Terus itu pun tuh merebot masjid. Seberaha anak 3. Ya Allah, seberapa? Yang mana di sewang 5. 19. Masya Allah. Atau itu cina mang itu satu TNT itu yatim lah cina aya genap. Yang mana ini udah hiji 7. Dalam 19 dan 7 seberapa? 2 genap. Terus anak kuat tuh cina incuna 12. Saya RT sekalian. Menipu yang
jumlah jam eta kadang-kadang membager lah cocok kuring ge santri penuh di imah aya opatan nih sasetel sewang sekolah heuhnya pokoknya jumlah jam eta 48 setel seberapa duit itu kan jumlah jam 18,5 juta kita cek pengajakan di mana ya abi duitna ka aya ka Kemang Kuning heula kudu di KTP ya aya lurah jeung RT lah gitu iya tuh ilahi mah ngobrol lah muter lah kata Artun dosa kita apa yang batu setengah-setengah anak tuh kumaha tuh mana siapa panitia haram jadah tuh ini bikin baju bayar baju Masya Allah enggak suruh baju gua bakal maca salah yang paling siapa pak dia terkadang kita bedung teka jauhan kutang letik tina bedung teh cek salah kena kadangnya kuaing gengan kuaing mereng itu kadangnya teka bedak teka udak nah eta mah nomor 30 oke malam takbir deui ganjaran paling gede malam takbir mengucapkan takbiran Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar walillah dalekeun ka guruna ka ustad tanyakeun sok sebut-sebutna masuk aya pan Allahu Akbar segala lalu di masjid bakal letik nanangan ning balalener pamuda kuduna minimal 1 jam 2 jam ya sampai jam 12 daripada sampai ka subuh sia ka moloran tadi